Usu mudik Lebaran 2024 geus pungkas, tapi suasana mudik Lebaran masih karasa selesai jina dina wangun foto atau potret. Tim Mimiti poe Senen 13 Mei 2024 sakumna panumpang di Stasiun Bandung bisa nih tenan suasana arus mudik Lebaran ngaliwatan hasil jepretan potret anu dipamerkeun di Stasiun Kaler Tirta Kidul tepi ka di JPO atau Jembatan Penyeberangan Orang. Potret mangrupa salah saji cara pangeling-eling atawa ngabagikeun suasana boh kabungah atawa kasusah tepi ka anu nitenan eta potret bisa milu ngararasakeun kaayaan anu karekam dina jero potret. Kawasan anu katiten di Stasiun Bandung tim mimiti poe Senen 13 Mei 2024. Meh 46 potret anu ngagambarkeun suasana usum mudik Lebaran 2024 mapaesan Stasiun Bandung. Eta mang pirang potret teh mangrupa hasil lomba anu kungsi dikokolakeun samemehna. Stasiun Bandung kita laksanakan pameran foto baik di hall utara, hall selatan maupun di penyeberangan orang ya JPO. Total foto di hall utara 16, di hall selatan 16, di JPO 14. 32 tambah 14, 46 foto. Kita mengapresiasi kepada peserta lomba foto tema mudik ceria bersama KA Pangandaran dan KA Papandayan. Dina nasna-sna eta pameran potret teh dilakonan keur ngaronjatkeun karep masyarakat lebah ngagunakeun sarana transportasi kareta, utamana kareta Papandayan jeung kareta Pangandaran. Sanajan kakara dioperasikeun eta kareta anu dua teh mampu ngirut karep masyarakat, tapi ka okupansi na ngahontal 70% nalika poe biasa sarta 80% nalika akhir minggu. Pihakna miharep beuki ngaronjat na karep masyarakat keur numpak eta kareta anu dua teh, pariwisata di Garut jeung Pangandaran bisa leuwih ceuyah deui. Budi Hartati, Bandung TV. Pemirsa, Warta Nunube mangrupi informasi pamungkas dina pidangan tangara pasundan dinten ieu. Aya saur ti sepuh urang, sing asak-asak ngejo ngarah teu tutung tambagana, sing asak-asak ninjo ngarah teu kaduhung jagana. Mugia jantan lenyepanan kangge urang sadaya. Ngawakilan Es Pangapi tangara pasundan, sim kuring pun Elbino Fitri sejamit mungkur amit mundur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, hurip Sunda.